hamdan wa syukran lillah. Wa ashadu an la ilaha illallah wa anna muhammada rasulullah amma ba'du. Faqala Allah ta'ala fi kitabihil karim, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Walaqad atayna luqmana al-hikmata aniskun lillah al-ayah. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, al-mar'u ala dini khalili al-hadis. Sembah sujud pangabdian tinangtos mungungku tinuju ka Allah Pangeran Robun Gofur, anu salawasna maparinan mangpirang-pirang kanikmatan, anu atos, anu nuju, oge anu baris karang dapan, sadayana teleupas tina takdir Allah subhanahu wa ta'ala. Leungeun lamokot ku dosa, sampean hese dilengkahkeun kana kahadean, nu janten patarosan, naha urang jumeneng kene. Bu, halo. Halo, Ibu Araya. Ibu naha da acan maot? Nahanya patarosan teh kitu. Pak, naha jumeneng keneh, Pak? Iraha bade maot? Hapuntennya, itu janten bahan evaluasi Bapak Ibu kanggo urang sadayana. Dina berita mah puluhan, ratusan dulur-dulur urang dicabut nyawa ku Allah Subhanahu wa taala. Padahal tiasa janten aranjeunna teh aya nu langkung saleh, aya nu langkung luhung ilmu tibatan urang. Tapi naha urang aya keneh? Kaya-kaya Allah naros ka urang sadayana bade dianggo naon jatah yuswa ieu. Naha bade dimomorekeun wae atanapi bade dimangpaatkeun unggal detik, menit, jam sareng dintenna. Hatur nuhun jazakallahu khairan ka pangjajab acara Ustadz Idam alias Ustadz Hendrayana. Duka KTP-na, duka Idang, duka Hendrayana eta teh. Oh, ageuh ah, power Bu. Sok sieun di salah gunakeun aya kitu teh. Oge anu dipihormat kasepuhan nu gaduh lingkungan Pak RW kali Pak RT nu gaduh acara ieu mah, nu gaduh acarana ge nu ngageugeuh. Alhamdulillah upami hiji acara kolaborasi sinergi antawis ahli pangawasan sareng ahli lingkungan eta teh kalintang pisan pasna. Kulantaran ku hal eta anu bakal ngajantenkeun urang janten masyarakat anu madani, masyarakat anu luhung ilmu hade adab. Oge anu kusim kuring dipihormat sohibul maqasid Pak Iom sakali anu parantos ngangkir lingih ka urang sadayana, malih teu unggul diangkir lingih. Siraman rohani, siraman jasmani nya Bapak Ibu. Mudah-mudahan anjeuna kenging doa ti Rasulullah SAW, Allahumma barik lahum. Ya Allah, mugia dipaparinan barokah kanggo Pak Iom sakulawargi. Fima razaqtahum, tina naon rizki anu dipaparinkeun ka aranjeuna. Waghfir lahum, oge mudah-mudahan Allah ngahapunten dosa-dosa anjeuna. Warhamhum, oge mudah-mudahan Allah mikanyaah, mikadeudeuh ka Pak Iom sakulawargi. Amin ya rabbal alamin. Ikhwatu iman rahimakumullah, ngagaduhan murang kalih pamagete anugerah luar biasa. Ngagaduhan murang kalih pamageteh anugerah anu luar biasa. Leres kitu Bapak Ibu. Kitu oge ngagaduhan murang kalih istri sami, eta oge anugerah luar biasa. Malih Nabi kan seseurna ti antawis murang kalih nate seueur pamaget seueur istri. Seueur istri. Tapi aya harepan anu langkung nalika murang kalih teh pamaget.
Salah sawios guru simkuring di pasantren kantos meningakeun. Al-Hafidz Ibnu Hajar Al-Asqalani, penyusun kitab Bulughul Maram min Adillatil Ahkam. Sababaraha kali geureuhna teh ngababarkeun istri wae. Dugikeun ka anjeunna teras ngadoa ka Allah hoyong gaduh murang kalih pameget Ibnu Hajar teh. Teras we ngadoa ikhtiar gitu. Da doa teh kedah disarengan ku naon, Bu? Ikhtiar. Nya singkat carita Al-Hafidz Ibnu Hajar teh dipaparinan we ku Allah teh murang kalih pameget. Tah, Bapak Ibu, ku bingah-bingahna Al-Hafidz Ibnu Hajar teras neundeun harepan murang kalih pameget teh mudah-mudahan janten panerusna nya weh diserat kitab eta, kitab Bulughul Maram min Adillatil Ahkam. Janten saur salawes salah sawios pun guru, Bulughul Maram min Adillatil Ahkam teh kitab rangkuman tina sababaraha kitab anu janten bekal Al-Hafidz Ibnu Hajar kanggo murang kalihna gitu. Jadi eta kitab naon, Pak? Rangkuman. Karaos teu rangkumanana ku Bapak? Halo? Atanapi kalah beuki lieur. Cacak-cacak rangkuman cenah Bulughul Maram maka kalah beuki lieur cenah kitu. Ngagambarkeun luhung elmuna Al-Hafidz Ibnu Hajar. Teta diantawis contoh Bapak Ibu, aya harepan anu langkung nalika dipaparinan murang kalih pameget. Namung tangtos sanes ngaalitkeun mana nalika urang ngagaduhan murang kalih istri. Di mana Rasulullah nguningakeun sing saha anu gaduh murang kalih istri dididik dibina dugikeun kasalametna ditikahkeunana, mangka anjeunna bakal jadi hahalang tina panasna seuneu naraka. Bapak Ibu nu dimuliakeun ku Allah, ngadidik murang kalih pameget tangtos teu tiasa disamikeun sareng ngadidik murang kalih istri. Sakumaha dawuhan Allah dina Al-Qur'an, jeung ari lalaki teh teu sarua jeung awewe. Mangka aya kurikulum anu benten, aya cara anu teu sami. Anu kahiji, kusim kuring parantos dicutat dina makalah, urang awalan tina kurikulum. Kurikulum teh Bapak Ibu, materi anu kedah janten acuan dina ngadidik murang kalih. Utamina murang kalih pameget kitu oge murang kalih istri. Sakumaha tadi diaoskeun ku bagian tilawah Quran. Tadi ku Pak Isak diaoskeun surat Luqman ti ayat 12 dugikeun ka ayat 13. Eta teh Bapak Ibu saur barudak kuliahan mah utamina anu kuliah ka bidang tarbiyah nyanak jurusan PAI. Ieu teh cenah ayat-ayat wajib kudu dibahas. Cigah Ariduan nya budak PAI. Pokona mah ayat ieu kudu weh jadi pembahasan di kuliahan. Kulantaran sadayana pendidikan dina Islam pasti kabahas ayat ieu. Surat Luqman ayat 12 sampai ka 18. Dugikeun ka seueur para peneliti pendidikan Islam ngajantankeun ayat ieu sebagai dasar pijakan dina ngembangkeun teori-teori pendidikan Islam. Janten teu sah gitu Pak upami ngabahas pendidikan Islam ayat ieu kalangkung. Sapertos upami ngabahas guru teu ngabahas surat naon Pak Bu? Al-Mudassir ta teu sah eta teh. Saur para pakar pendidikan Islam. Kumargi didinya kauninga karakter-karakter guru. Nah, ieu mah anu dibahas teh ngeunaan naon wae anu kedah dilarapkeun ka murang kalih disebatna kurikulum. Urang ringkes bae. Nu kahiji, kurikulum pendidikan kanggo murang kalih teh kedah sumping ti guru anu soleh. Dauhan Allah dina surat Luqman, walaqad ataina Luqmanal hikmah. Janten ketika Luqman
engke bakal digambarkeun ngatik ngadidik murang kalihna anjeuna heula ngagaduhan bekal tur modal naon hikmah di mana para ulama nguningakeun upami kalimat hikmah henteu dikantetkeun sareng Al-Qur'an maka hikmah didinya hartosna kabijaksanaan di mana hiji jalma disebat bijaksana teh nalika ilmu na luhung oge emutanana seket aya paripaos di salah sawios guru belajar tanpa guru kumaha pak sesat cenah bu jangan belajar tanpa guru teh sesat kumagi kumaha bu nya sadayana leres da teu aya anu ngalepatkeun hiji tambah hiji dua disebat dua teh pamane diwartosan ku guru tapi pamit aya guru mah hiji tambah hiji hiji dua tambah dua hiji we sami kumaha abi we cenah teu aya guruna belajar tanpa guru sesat dan belajar salah guru lebih sesat lagi gitu sawan apa laras gitu jangan pamit diajar cenah teu ngaguru sasar komo lamun diajarna salah guru leuwih leuwih sasar luyur sareng hal eta pakar pendidikan Islam nguningakeun upami bapak ibu bade milih sakola milih pasantren milih madrasah ulah wakaningal bangunan pak ulah wakaningal fasilitas ulah wakaningal asri atana pihenteu ulah wakaningal sabaraha SPP-na mirah atana pihenteu komo tiasa dianyuk teu kitunya contoh eta mah pak ulah wakaningal kadinya tapi naon nu pertama ditinggal saha guruna saroleh teu eta bu pami bade nyakolakeun nu ditinggal teh naon heula guruna heula saleh teu sok sanaos nami guruna teh sanes pasoleh kitunya saha we nami nama tapi akhlakna soleh eta nu utami apan anu ngajantenkeun generasi pangsaena Abu Bakar Umar Utsman Ali sah guruna Rasulullah eta anu pertama tina kurikulum teh saha guruna pan pami dihartoskeun mah pa kurir curi culum teh tempat memacu diri tempat berlari nangke wasitna saha gitu anu ngajantankeun urang teh bener salah kudu maju kudu mundur kudu cicing itu pentingna seorang guru guru anu soleh dugikeun ka aya ungkapan anu matak pika nyeri hateun saur simkuring mah mung janten bahan evaluasi bapak ibu Al-Ustad Kiai Haji Muhammad Romli dina salah sawios bai'at simkuring emut kene oge diulang-ulang dina sabaraha majelis saur anjeuna ilmu mah ti guru nu soleh bapak ibu ilmu mah ti guru anu soleh lamun ilmu datang lain ti guru anu soleh moal jadi ilmu pan eta teh nyeri pak kana hate teh halo pak pan kalebet sepuh banyak bade ngabudah ciga kumaha wae bapak mapatahan murang kali bade kumaha wae ibu mapatahan murang kali urangna teh soleh mah moal jadi ilmu kitu dina kamandang Ustad Romli hartosna kedah dimimitian ti urang heula neme murang kali bakal ngagugu kana naon anu ku urang ditunjukkeun naon wae atuh cenah kurikulumna nu kahiji bapak ibu dina surat Luqman ayat ke 13 wa idh qala luqmanu libnihi wa huwa ya'iduhu ya bunayya la tusyrik billah inna syirka ladzulmun adzim katauhidan hiji tah kurikulum anu kedah dilarapkeun kamurang kalih urang teh katauhidan anu kadua surat Luqman ayat 14 wa wassaynal insana biwalidayhi hamalathu ummu wahnan ala wahnin sampai digambarkeun wahnan ala wahnin capek anu kalintang pisan capek
wa fi soluhu fi amain di nenan ge 2 tahun anis kulli wali walidaika sangkan eta jalma teh tiasa syukuran ka kaula jeung ka kadua ibu ramana ilayal masih. Nah, dina ayat ka-14 kurikulum anu kaduanya eta kumaha ngadidik murang kalih sangkan syukuran ka ibu rama. Tah eta kedah kerja sama Bapak Ibu. Contoh kieu Pak. Naon sababna Rasulullah nguningakeun di antawis dosa pangagengna teh uququl ummahat. Naon Pak uququl ummahat teh? Nyengor, nyentak, haranga ka indung. Ibu, Bu, pami murang kali haranga ka ibu eta teh bukan tanpa sebab. Tapi aya peran bapa di dinya. Naon diantawisna? Upami seorang suami tong sering atau sakali dua kali weh. Nyeselan garwana dipayuneun murang kali eta pangaruhna ageung Bapak Ibu. Mangka murang kali gaduh angkehan yen ibu na teh teu patos berharga. Naha geuning ku si bapa ge dicarekan. Mangka poma Bapak Ibu upami bade pasea murang kali sina kulem heula. Siapa? Pokona mah barudak tos kulem sok pasea. Pami misana pasea di tengah bumi teu beres, kumaha Bu? Ngalih ka dapur. Di dapur teu beres keneh, ngalih ka goah, Bu. Ibu gaduh keneh goah. Naon goah teh? Goah nya. Nyimpen beas, nyimpen naon deui Pak? Cau gitu. Di goah teu beres keneh, naik ka para atuh. Di para teu beres keneh, naik kana kenteng. Kita tangga pada naroskeun kenaon cenah Bapak Ibu? Ieu ngaloroskeun kenteng padahal keur pasea. Tekenging Bapak Ibu. Garwa bapak diseseulan dipayuneun murang kalih tekenging. Komo ibu punten Bu nyangangang kasih bapak payuneun murang kalih aduh tekenging pisan. Pokona mah tahan heula we Bu. Aa kasep jig jajan permen. Apaan ieu tos jajanan? Jajan heula pokona mah. Jig jajan. Nah, murang kalih tos ngaleos. Siapkeun sarung tinju. Naon? Sasalaman. Janten Bapak Ibu ngajantenkeun murang kalih babaktos kana janten sepuh teh teu tiasa ujug-ujug. Urang kedah sering nguningakeun, ningalikeun, ngavideokeun ka murang kalih, bapak hormat ka ibu, ibu hormat ka bapak, insyaallah murang kalih ge bakal nurutan. Siap Bu? Halo. Ibu sok nyebatkeun sayang ka si bapak. Kumaha? Aku sayang padamu gitu. Ayo bapak sok tara. Abdi naros. Nyaah betah. Eta teh pada melan panangan, pada melan sampean. Halo sakali deui. Nyaah betah. Cinta deudeuh pada melan panangan sampean. Hate leres teu? Ari urang di kulawargi osok naroskeun hate. Tah eta ba nu sok hilap teh. Kedah sering naros sepuh ka murang kali. Tadi di sakola kumaha paraosan mana? Osok itu Pak. Punten ieu mah nya, punten. Dua dinten ka pengker. Aya budak sanawiyah laporan ka SIM kuring. Tentang rerencanganna bab bobogohan, bab baong, bab ngaroko jeung sajabana. Anjeuna ku SIM kuring ditaros, ari anjeun gaduh masalah teu gaduh. Naon? Abdi mah cenah ibu rama tos cerai. Teras mamah nikah deui. Lajeng bapa mah teu acan cenah. Teras kumaha? Ayeuna sadidinten sareng saha, sareng bapa tere, sareng mama tegas
Tairaka sabrajalmi tiluan. Teras kumaha jugging we nangis murang kalih teh. Kunaon cenah jug nangis? Abi teh cenah nyeri hate Ustaz. Naha kunaon? Tara ditaros ku si bapa. Bapa saha maksudna? Bapa tere. Hoyong ditaros kumaha? Ah sederhana we cenah Ustaz. Tos tuang teu acan tadi di sakola kumaha? Abi mah hoyong ditaros kitu. Bari eta teh teras we aja teh nangis. Sok cete nangis sing wareg. Kata suara neme kaluar. Tak gitu Bapak Ibu, bilih ima bilih hilap. Menanyakan perasaan kepada anak itu teh penting. Kumargi bahagia itu pekerjaan hati, bukan pekerjaan anggota badan yang lain. Kumaha tadi di sekolah diajar teh resep teu? Naon pelajaran anu resep? Naon anu teu resep? Saha guru anu aya? Saha anu teu aya? Tos kapaham teu acan? Nah, hal-hal seperti itu teh bakal ngadukung aranjeuna tiasa babakti ka ibu bapa. Nah, seueur murang kalih anu baong. Resep ngariung jeung rerencanganna di pos ronda sampe ka jam 2, jam 3. Kumargi rerencanganna mah sok naros paraosan. Kumaha euy jeung si eta teh? Ah. Teuing ah. Moal jadi cigana mah. Naha kaburu ku si anu euy? Nah. Pan bapak ibu masa kapeng budak rada beger, awas ya tong bobogohan, cangge acan ditaros terus diawas-awas, atuh budak teh jadi kanu sejen curhatna. Siap bapak ibu? Bu, siap? Halo. Nah, jangan kedah ditaros parawasan murang kalih teh kedah sering. Kusimkuring dipraktekeun sekedik-sekedik da, memang murang kalih lagi alit keneh tapi diajar sekedik-sekedik. Akibat sering naros parawasan murang kali kadua papan istri, Pak. Eta sagulak sagilekna ngebrehkeun jeung ngedalkeun wae alipa sayang ayah gitu. Eta teh kalah diwalar, ayah juga sayang alipa, sayang aa, sayang teteh. Naha timbul kitu teh teu dipiwarang Bapak Ibu? Kumargi abdi nuju belajar sering naros parawasan anjeuna. Bagaimana tadi di sekolah, betah tidak? Siapa teman yang baik? Siapa teman yang jahat? Dengan siapa main? Bagaimana perasaan kamu? Nah, ternyata dia teh merasa nyaman dengan selalu ditanya seperti itu. Siapa? Halo. Nah, eta ngeunaan babakti kanu jantan sepuh, jantan kedah aya ikhtiarna tetap ti urang. Anu katilu, ngadidik murang kalih jantan murang kalih anu syaja'ah. Anu wantun nyekel deleg kana kahadean kana bebeneran. Ieu surat Luqman ayat 15. Wa in jahadaka ala an tusyrika bi ma laisa laka bihi ilmun fala tuti'huma wa sahibhuma fid dunya ma'rufa wattabi sabila man anaba ilayya summa ilayya marji'ukum fa unabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Intina lamun kolot nitah goreng ulah digugu. Jadi Bapak Ibu diantawis barometer murangkali soleh teh nalika Bapak sholat maghrib di masjid cek murangkali nalika Bapak sholat maghrib di bumi kedahna ka masjid cek murangkali teh Pak nah teu ka masjid tadah, sebuah kemajuan luar biasa murangkali wantun naros atanapi nalika ibu nyanakan popoyan kaluar tengango tudung sor murangkali teh bu nah teu ditudung tah eta teh sebuah kemajuan anu luar biasa. Kalah cek ibu nate cicing sia apal saha maneh jeung urang. Urang mah hirupna ge geus lila. Pan ibu dosa cek Pak Ustad ge bae da Allah mah maha pangampura. Oh. Budak teh jadi lieureun kumaha cenah ieu teh? Kitu. Nah eta anu ka tilu ayana sifat saja. Anu ka opat murangkalih ngagaduan pribadi ihsan. Ya bunayya innaha intaku misqala habbatin min khardalin fatakun fi sakhrah au fi samawat au fil ar ya'ti bihallah innallaha latifun khabir. Intina gaduh sifat ihsan. Naon ihsan teh ngarasa dipencrong ku Allah. Janten anjeuna upami tos gaduh ihsan Bapak Ibu moal hariwang. Hiji waktos aya gurunya ngetes ka murid-muridna
ujian akhir di pasihan hayam hiji ewang sok cina pencit ku aranjen di tempat anu teka tingali ku sasaha aya nu mencit teh di leuweung cenah banyak aya anu neangan di nu poek ngahaja aya nu naek kana tangkal aya saurang deui mah dibawa deui hirup ku guruna ditaros nah cenah hirup kene bingung cenah Pak Ustad di mana cenah abdi kedah maehan ieu sato nah kumaha kitu abdi angkat ka gunung aya nu ninggal angkat ka nu poek aya nu ninggal naek kana tangkal aya nu ninggal saha cenah Allah Subhanahu wa taala. Nah Bapak Ibu moal hariwang atos kitu mah murang kalih tos ngaraos dipencrong ku Allah ka mana wae oge moal moal hariwang. Mangka nalika murang kalih neme sieun ku ibuna neme sieun ku ramana kumaha balukarna? Jang salat, siap. Amparkeun we sajadah. Keluar ti kamar, beres salat teh, beres. Mana tuh sajadah? Kitunya. Neng-neng saum teh. Saum cenah. Ari eta naon dina gado? Oh, ieu mah luncat remeh. Sing goreng buka. Naon teu acan gaduh? Ihsan. Nah ngadidik ihsan ieu teh Bapak Ibu, sami kedah ku tuladan. Aya sepuh di Los Cimaung kantos ngobrol ka Sim Kuring gaduh rama cenah baheula sok ngajak wae ka kebon. Ari ka kebon pan upami adan duhur teh teu tiasa langsung uih Bapak Ibu da tebih. Sapertos Gunung Wayang katawisna we ti payun hejo. Da eta teh dipengkerna mah aya parabola. Aya bumi sararae, leres teh Bu? Kantos ka ditu. Pak di ditu teh seueur petani ageung di pengker wayang teh moal diwartos-wartos komo live streaming ge mah tebih cenah kedah uih heula mah gitu tak kapungrum teh acan aya parabola Bapak Ibu emut cenah eta pun bapak salat luhureun batu jang cenah geus waktuna salat yuk cenah urang salat jeung bapak salat luhureun batu. Hiji waktos geletuk maot ramana nerap kamurang kalihna di mana wae ayana waktu datangna salat salat dina tempat anu urang bisa salat. Nah ngadidik ihsan sapertos kitu. Tah ieu teh priyogi oge apresiasi Bapak Ibu. Priyogi oge pujian penghargaan ti urang. Sim kuring naros ya. Bu ari ibu di bumi di padumukan wantun nyimpen artos di mana wae. Halo. Nyimpen artos luhureun TV, nyimpen artos dina sela-sela piring gelas, Bapak wantun? Wantun? Ka mana duit ieu luhureun TV? Duka cenah ceuk urang kali teh eta naon dina saku kurupuk. Nah Bapak Ibu pendidikan ihsan eta teh nalika murang kali dilatih ku Bapak Ibu tuh canak artos dina saku 2000 nya tong langkung ti 2000 pas nya murang kali teh nyanak dengan 2000 2000 ngajajar eta nu beureum nu hejo nu kumaha deui Pak nu biru jeung nu 2000 mah leuwih loba deui nya leres nyanak teh 2000 nah pasihan penghargaan tadi sabarannya nah 2000 alhamdulillah gaduh murang kali teh ibu tehnya meni jujur nuhun ujang kasep soleh yeh ditambihan kasih penghargaan gitu hiji waktos anjena teu jujur ulah diantep Bapak Ibu artos 500 wae sanes ku 500 na tapi ku teu jujur na da mimitina koruptor eta teh 500 tina gelas eta teh di bumi na. Engke mah 500 miliar. Lagi itu penghargaan, apresiasi. Eta bab ihsan. Nu salajengna pendidikan ngeunaan ngadegkeun salat, amar ma'ruf nahi munkar, sabar dina mayunan sagala rupi hal,
Numana saur para ulama sabar teh aya tilu ningannya. Sabar dina taat, sabar dina mayunan musibah, sabar dina nebihan maksiat. Eta dirangkum dina ayat 17. Ya bunayya aqimis sholata wa'mur bil ma'rufi wanha 'anil munkari wasbir 'ala ma asobak inna dzalika min azmil umur. Anu kadalapan kurikulum pendidikan Islam. Ulah janten jalmi anu sok ngabalieurkeun pamenteu ka papada, ngagambarkeun kasombongan. Nyaeta dina surat Luqman ayat 18. Wala tusu'i khaddaka linnas. Lajeng dina ayat salajengna, ulah kumelendang di alam dunia kalawan angkuh sombong, oge kedah DP-DP handap asor dina mapah Rasul mah cenah dina kitab Syama'ilul Muhammadiyah karya Imam At-Tirmidzi, upami mapah teh cigah jalmi anu turun tina pudunan gitu. Ngagambarkeun Nabi tawadu upami mapah. Tara melak cangkeng, komo melak punuk, komo melak punuk. Janten ngagambarkeun Rasul mah tawadu upami mapah teh. Padahal Rasul teh komandan ya. Komandan perang, pamimpin nagara, pemegang kunci Baitul Mal jeung sajabina. Oge anu terakhir kudu ngalahonkeun sora. Kabarudak ya, cigana apa pendidikan ngeunaan sora teh ayeuna teh tos rada harilap, para sepuh teh kedah ngemutan deui murangkali. Yen kalebet teh sopan upami suanten dipayuneun sepuh atanapi dipayuneun guru, langkung luhung tibatan murid atanapi murangkali. Eta teh kalebet kana kurikulum pendidikan. Pan budak ayeuna mah kumaha Bu? Cacarowokan gogorowokan payuneun sepuh sareng guru teh gitu. Saur Allah Subhanahu wa taala, waqsid fi masyika waqdud min sautik inna ankarul aswati la sautul hamir. Eta diantawis kurikulum dina ngadidik murangkali. Salajengna patali sareng ngadidik murangkalih pamegat, hadis riwayat Ibnu Majah nguningakeun yen kedah aya pangajaran kaimanan sateuacan pangajaran Al-Qur'an. Kartos Bapak Ibu, apan Al-Qur'an teh sumber kaimanan di dina piwuruk ngeunaan kaimanan teh. Tapi ieu mah digambarkeun kedah aya pangajaran kaimanan sateuacan Al-Qur'an dijantankeun pangajaran. Gerakil hadisna. An Jundub bin Abdullah, ti Jundub bin Abdullah. Qala anjeunna sasangem, kunna ma'an Nabi sallallahu alaihi wasallam, abdi sadaya nyarengan Nabi sallallahu alaihi wasallam, wa nahnu fityanun hazawiratun. Sedengkeun abdi sadaya wangkit harita teh fityanun, pamuda-pamuda, hazawiratun anu sareseg karuat tangguh gitu. Pata'allamnal iman qabla an nata'allamal Qur'an. Saur Jundub bin Abdullah, abdi sadaya diajar ngeunaan kaimanan sateuacan diajar Al-Qur'an. Naon maksana Bapak Ibu? Anu tadi keteladanan. Janten di kulawargi mah punten Pak Bu. Teu kedah seueur dalil. Ya bunaya aqimi sholata, budak tengah huleng naon Pak, aqimi sholata pokona mah, wa'mur bil ma'ruf. Budak MI dikitu-kitu kumaha Pak? Ah teu ngarti cenah pokona mah. Ngartian keneh kieu, jang gera wudu bapak geus wudu, gera dikopeah bapak geus dikopeah, gera disarung bapak geus disarung, hayu ka masjid ta eta aqimi sholat teh kitu. Aya rerencangan anjeuna jang itu babaturan carek tong diantep. Nah, wa'mur bil ma'ruf. Jadi masihan mental ka anjeuna kanggo midamel kasayan.
Maka Jundub bin Abdillah nguningakeun sapertos kitu. Salajengna sora anjeunna summa ta'allamnal Qur'an. Lajeng abdi sadaya diajar Al-Qur'an. Fazdadna bihi imanan, nya namihan we kaimanan pikeun abdi sadaya. Upami bahasa Allahu yarham Ustaz Iwan mah neangan ilmu teh kudu make ilmu. Neangan ilmu teh kudu make ilmu. Nu kapaham ku Bapak Ibu kumaha? Apa urang teh neangan ilmunya make jeung kudu make ilmu itu teh. Hartosna naon? Nu kapaham ku sim kuring urangna kudu siap gitu. Sanajan ustad internasional, ustad nasional, ustad interlokal, ustad lokal, depikeun ka ustad Kukut. Siap, Bu? Ari urangna teu daek diajar mah da moal jadi ilmu moal. Ima aya di Kutub Utara, Pak, moal aya di dieu mah. Aya wae pangajian teh mun aya ustad ti luar. Di mana cenah ustadna? Di Bandung, Neme, Sumping. Aya kitu mah ustad ti daerah Pangalengan teu kersaeun. Ah cenah hayang ustad ti Bandung, cenah aya Pangalengan Bandung sanes. Kutub Utara. Tapi alhamdulillah di daerah eta teh ayeuna mah mulai membaik. Kapungkur mah kitu. Pami ngaos hayang ustad ti Bandung we, dugiin ka ustad-ustad Pangalengan mah korban perasaan we. Kitu ya mustami teh doremi pasolasido. Da mustamina hayang ustad ti Bandung we. Nah ikhwatu iman rahimakumullah, mangka satu acan ngawurukan Al-Qur'an kamurangkali pan hoyong nya hoyong gaduh murangkali hafiz gitu, hoyong gaduh murangkali hafizoh, ti urang heula kedah aya pangajaran kaimanan dipadumukan sewang-sewangan. Uninga Bapak Ibu Imam Al-Bukhari ahli hadis anu kitabna saur para ulama, kitab kedua setelah Al-Qur'an adalah Sahih Al-Bukhari. Pan urang sok gaduh jargon ningannya, berpegang teguh terhadap Qur'an dan sunnah. Aya sunnahna. Halo. Tah Sahih Bukhari. Sunnahna teh diantawisna ka dituna Sahih Muslim, sareng kitab-kitab anu sanesna kitu. Janten kedah sami diperhatoskeunana. Ta Imam Al-Bukhari teh pan jasa ageungna mah tiasa janten ulama teh ti saha heula ti ibuna. Aya buku Bapak Ibu anu sim kuring piduana ti sadayana enjing pageto mudah-mudahan kapimilik. Ibunda para ulama. Jadi sanes ngadongengkeun ulama na, tapi Imam Bukhari teh saha ibuna dugina tiasa kitu teh. Imam Muslim saha ibuna sepuhna gitu. Jadi jasa-jasa orang tua sampai memiliki putra-putri yang soleh dan soleha. Lianti ngajarkeun kaimanan satu acan Al-Qur'an. Nerapkeun kurikulum pendidikan Islam. Anu katilu naon Bapak Ibu? Ngadidik murang kalih pamegat mu'akhot. Ngadulurkeun. Saur Nabi sallallahu alaihi wasallam, al mar'u ala dini khalilih. Agama hiji jalma teh gumantung agama babaturanana. Fal yangdur ahadukum man yukhalil, mangka perhatikeun di antawis aranjeun saha babaturanana teh. Pak Bu, osok urang naros ka murangkali amang sarang saha tadi. Sahara rencangan caket di kelas rencangan kumaha wae. Sim kuring wali kelas ieu Pak anu enggal kelas 7A. Mulai ti anu korban perceraian sampaikeun ka bapakna anu teu ngurus, sampaikeun ka sadidinten henteu sareng Ibu Rama. Abdi teh cenah murang kalih ka genep Ustad. Ti barang lahir sampai ka ayeuna abdi teu acan kantos penak sareng pamenteu pun bapa. Matak budakna teh tiis we, Bu. Kieu lempeng we. Padahal istri. Lempeng we kieu. Naon? Kurang kasih sayang ayah. Dina teori pendidikan Islam, punten Bapak Ibu, ketika ayah meninggal dunia, tetap harus ada sosok pengganti ayah. Saha atuh?
Saha we eta mah bade uakna, bade emangna, bade guruna. Ketika anak kehilangan sosok ayah itu bahaya. Sami ketika ayah nu aya, ibu ngantunkeun kedah aya pengganti sosok ibu. Bapak atuh kawin deui, siapa? Juk teuing hakna dagu kawin deui. Eta mah bade bibina, bade uakna kitu. Kedah aya gentosna. Cing guru teh bingung, Pak, hayu teh 7 A teh lumayan teh pisir gaeun hungkul. Nah, diwawancara Pak hiji-hiji, wah ditaros. Aya murangkali anu pertama diwawancara dika nangis we teras. Kitu. Di antawis anu tadi, abi teh cenah teu sapira, Ustaz, hoyong ditaros ku pun bapa. Naon patarosanana? Tos tuang teu acan kitu piraning oge. Bari nangis eta teh. Abi mah cenah ditaros kitu ge bahagia. Nah, iwatu iman rahimakumullah, mangka anu paling utami kanggo murangkalih urang saha rerencanganna. Ieu pisan pan pendidikan rasul teh leres teu. Tidak akan berhasil muhajirin tanpa dukungan kaum ansor. Dan ansor tidak ada apa-apanya tanpa rojongan kaum muhajirin. Apan terjadina Futu Makkah? Leres Bapak Ibu? Itu adalah perpaduan antara muhajirin dan ansor. Kejayaan di peperangan, perpaduan antara muhajirin dan ansor. Gitu. Upami ayah murangkalih tatangi soleh, Pak. Sok dahukkeun murangkalih orang itu amang sareng si Aa, sareng si Teteh. Upami misana murangkalih orang nuju amang sareng rencanganana. Jawa kabumi Bapak Ibu. Ulah jug langsung molotot deuk naraon ka dieu sia. Jug salah kudak. Bapa maneh galaknya. mangga sok lalingi saha ieu namina? Murangkalih saha ieu teh? Bisa jadi di antara anak itu ada anak ustad, ada anak guru, ada anak pedagang dan lain sebagainya. Uningakeun ka murangkalih urang yen urang teh nyaah ka aranjeuna. Engke di satu kangen urang aranjeuna bakal nyaah ka saha? Kamu rangkalih urang. Terus jarajan teu acan. Jempe budak sok jajan ye 2000 ewang jajan. Dipikanya ah rerencanganna teh ku urang, dipayuneun murangkalih urang teh, tangke aranjeuna bakal nyaah ka murangkalih urang. Menghormati itu. Nah, ikhwatu iman rahimakumullah, muakhad, mempersaudarakan. Naon deui atuh ngadidik murangkalih pamegeteh teh? Ngajarkeun ka aranjeuna yen aranjeuna murangkalih pamegeteh teh calon pemimpin masa depan. Jadi kieu Bapak Ibu, pendidikan Islam, para pakar pendidikan Islam upami ngaos ayat Quran teh pami bahasa paroni mah, paroni Nugraha, kaca socana teh ieu sisi pendidikanana naon? Ieu sisi pendidikanana naon? Jadi setiap ayat teh kitu we ditalitina teh. Ti surat Al-Fatihah sampai surat Anas teh ieu pendidikanana naon, ieu pendidikanana naon, ieu pendidikan nu ditingal teh pendidikan sangkan janten pangajaran gitu. Disebutna teh elaborasi ditaliti dari sisi pendidikanana. Engke ku pakar fikih hukum eta mah gitu. Engke ku pakar sejarah benten deui cara ninggalna gitu. Tapi tetep objekna mah Al-Qur'an, Al-Hadis. Nah, sapertos ayat-ayat dina Al-Qur'an, upami ayat-ayat ngeunaan langsung bertema laki-laki, maka saur pakar pendidikan Islam murangkalih kedah dididik kana naon anu diisyaratkeun dina Al-Qur'an kanggo pameget. Lamun aya ayat ngeunaan istri, murangkalih kedah dididik kanggo persiapan ayat-ayat istri ieu diamalkeun. Lamun aya ayat nya pamegetnya istri, mangka murangkalih kedah dididik kanggo ngamalkeun ayat-ayat ieu gitu. Jadi sadayana dijandarkeun materi cara dina pendidikan Islam. Ketika Allah ngadawuh ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa, mangka pendidikan murangkalih pamegat kedah siap sina janten pamimpin. Bapak Ibu gaduh murangkalih pamegat pangageungna, hegaduh istri murangkalih istri raina anu kadua anu katilu. Kadang murangkalih pamegat pangageungna sok asa disalahkeun wae.
Meni abi wehe cenah nu kudu ngelehan teh. Kitu nya. Setiap raina lepat anjeuna ngiring kalepatkeun. Setiap pekerjaan anjeuna merasa lebih dibebani dibandingkan adik-adiknya. Dipelajari kumaha ieu cara menanganina. Kumaha diantarisna Bapak Ibu? Percayakeun ka murang kalih pamegat eta yen anjeun teh calon pamimpin. Aa mah murang kalih pangageungna. Otak, hate, badan Aa langkung kiat tirai-rai Aa. Tuh tinggal adik si teteh mah lemah aranjeunna mah bodo keneh. Aa mah pinter, Aa mah calon pamimpin. Nah, budak teh jeung curing hak, Pak. Sok. Lamun ayah, ibu masihan tugas langkung ka Aa, eta teh kepercayaan Aa calon pamimpin. Aya benten, Pak. Sareng teh cekap sakali, teras we diulang-ulang, akhirna murang kali teh langkung gampil di piwarang. Anjeunna sadar, oh, kuring dipasihan beban langkung teh da kuring mah lalaki. Adi kuring mah awewe gitu. Beda atuh kuring mah calon pamimpin gitu. Nah, eta pendidikan anu ditinggal tina ieu ayat. Kumargi Rasulullah SAW ngeningakeun nalika aya iber. Lamma balago Rasulullah SAW anna ahla farisa qad mallaku alaihim binta Kisra. Nalika aya iber ka Nabi yen bangsa Persia ngangkat putri Kisra gelar pikeun raja Persia kapungkur jantan raja. Jantan raja pelanjut bangsa Persia teh diangkat murangkali istri dugi ka Rasul iberna. Kumaha saur Nabi? Lan yupliha qaumun wallau amrahum imra'atan. Moati nemu jeung kabagjaan lamun hiji kaum dipingpin ku kaum istri. Pak, hartosna aya keneh pameget kitu. Tah ieu teh bukan tanpa sebab Bapak Ibu, bisa jadi salah dalam pendidikan. Murangkalih urang anu pamegat kurang percaya diri menjadi pemimpin gitu. Upami bahasa pun guru mah lamun di hiji sekolah, cenanya diangkat teh kepala sekolah istri. Lamun di hiji lembaga ketuana istri. Lamun di hiji tempat istri. Dengan alasan da anjeuna mah cenah sarjana, anjeuna mah berilmu, anjeuna mah pinter. Saurpun guru mah eta teh salah ngabandingkeun. Jadi ngabandingkeun ibu anu sarjana eta jeung tukang dagang naon gitu nya salah ngabandingkeun atuh. Ngabandingkeun kepala sekolah istri eta jeung kepala sekolah nu mana anu awon salah ngabandingkeun. Padahal seueur keneh pamegat anu tiasa jantan bandingan dina raraga ngajalankeun syariat Islam. Jadi kudu ngabiasakeun bener ulah ngabenerkeun kabiasaan. Tetep we Allah langkung uninga lamun dipingpin ku istri, Bu. Moati nemu jeung kabagjaan. Geningan cenah anu mah maju, geningan anu mah sukses pamimpinna istri. Nya eta teh salah ngabandingkeun. Tetep we aya kagoreng patutan anu hadir di eta tempat. Cim kuring moal masihan conto bilih viral kayak nuju live streaming. Gitu we pokona mah. Nah, mangka Bapak Ibu ngadidik murangkali pameget supaya menjadi lelaki sejati. Ngadidik murangkali istri menjadi perempuan yang lemah gemulai. Mata kemen murangkali pameget, "Pah, hayang lang layangan." Atau atuh. Gitu. Ngan anu kedah diwayagah teh Bapak Ibu, kade bisi budak main judi. Asok Bapak murangkali main judi, eta ning gamar ditumpuk, ditepuk-tepuk. Di Masjid Firdaus beletak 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 teh nanaonan sateu budak kalebet pun anak budak kelas 3 MI wawancara geus kuring teh akyas eta teh nanaonan main gambar ayah terus bayar kumaha carana lamun digebug ayah eta
gambarna ngapungna seueur, menang. Terus dibayarna seueur. Lamun digebug teu aya nu ngangkat, eleh ayah dibayar henteu da teu bisa. Ah, judi cenah kitu teh. Oh, judi. Judi teh naon ayah? Haram. Diumumkeun ku simkuring teh teu meunang kikituan deui. Ganti barudak teh main kaleci. Aduh. Haram teu meunang kitu. Matak tos kitu teh Pak. Pun anak teh Robi ngan sok susulumputan culang cileung manehna teh asupkeun kitu da berenyep ciri kaulinanana eta kitu bari teu pati ngarti cenah judi teh nana haon cenah bareng haram haram ah resep nu aya kitu tapi alhamdulillah teras we diemutan rerencanganna diumumkeun di masjid teu meunang kituan judi eta teh mulai aranya teh lalilen aya nu tetep bedegong. Abdi ngalangkung teh cekrek. Tah cek Pak Ustaz oge judi si anu kitu teh. Bari manehna ge teu ngarti naon cenah judi teh. Tah Bapak Ibu kade bilih teu karoris. Nya sim kuring ge diajar eta teh ti Allahu yarham. Kapungkur anjeunna kantos ngobrolkeun nuju mapatahan aksat murang kalina anu kahiji nu cikal di dieu kelas 8. Balate aksat teh ngobrolkeun cenah ka Ustaz Iwan teh bab nu kitu main gamar, main kaleci. Gitu. Sing beuri teh seserian we harita ngadangukeun dongeng Ustaz Iwan teh. Ayeuna kaalaman ku budak sorangan. Gitu. Nah eta Bapak Ibu kedah sering dipaluruh, kedah sering diparios. Anu salajengna ngadidik murang kali pameget teh atikan didikan ngeunaan nyuhunkeun widi dina waktos-waktos orat. Surat An-Nur Bapak Ibu ayat 58. Idza balagol atfal minkumul khulma falyasta'dinu kamasta'danal ladina min qablihim. Pamimurang kalih parantos ihtilam, ihtilam teh naon Bu? Ngimpen keluar sperma dari laki-laki upami ukuran istri mah menstruasi. Aranjeunna kedah nyuhunkeun widi bade lebet ka padukan Bapak Ibu. Langkung utami ka kamar. Pan ayat 3 waktu orat iraha wae ba'da isya teu kengeng murang kali bus teh papatahan ku urang teh omat neng ujang tos isya mah mamah bapak tos di kamar ulah janji lebet kedah kumaha kaketrok salam nah da cenah teker di luar cek bapak kitu-kitu itu aturan siapa gitu matak tulak kudu siapa sampai punten ieu mah di nyedak itu pekerjaan pakar pendidikan Islam mah ditaliti terus kumaha lamun kajadian bapak ibu keur berjuang murah kali kalebet sok mun kumaha bu halo ari ibu mun kajadian de kumaha nah saur para pendidikan Islam tos kitu mah cina tenang heula eta teh ngegedur hatena teh naon cenah bieu teh panggil ku bapak ibu aa atawa pi teteh neme teh mungungkul dipidamel ku pameget sareng istri nu tos dewasa ungeuk budak teh bari teu ngarti engke anjeun ngalaman nalika anjeun tos dewasa gaduh pasangan hirup ungeuk budak teh. Jadi ulah ditutup-tutupi, patos kitu mah wayahna da bongan atuh keur berjuang lain ditulakan atuh da. Jadi we musibah. Nah, mangka wayahna tos kitu mah dijelaskeun. Bahkan saur Muhammad Nasiulwan mah ngadugikeun ka murang kalih pameget ngeunaan fungsi sperma teh ketika mereka mengalami bahkan sebelum mengalami mimpi basah. Menyampaikan apa yang disebut dengan menstruasi itu ketika usia mereka menstruasi gitu. Jika kamu rangkali pameget kena dijelaskan naon resiko anjeun tos mimpi basah sampai ke anjeun kena sadar diri yang anjeun itu tiasa menghamili anak orang lain termasuk anu istri ketika anjeun sudah menstruasi anjeun harus sadar bahwa anjeun bisa dihamili oleh orang lain
Tete kena dijelaskan ti urang Bapak Ibu. Ayeuna teh nuju janten diskusi di Persatuan Islam teh hoyong nerapkeun nu kararitu tapi alim porno gitu bahasana kudu kumaha. Sedangkan saurup pendidikan Islam kedah eta teh. Gitu. Kumargi sifat keingintahuan orang itu kalau tidak dibingke dalam kebaikan bakal nerejal ka perkara-perkara anu diharamkeun. Bu, kantos murangkali naros aya abdi di mana? Di Allah. Allah nu mana? Ieu cenah-cenah patuangan mama, kumaha cenah kaluarna? Tah, mulai patarosan. Ai bapa cenah ieu di mana? Kumaha ngawarna, Pak? Itu pertanyaan-pertanyaan seperti itu kedah disiapkeun kurang teh waleran-waleranana. Teras belajar gitu. Nah, dina hal ieu ba'da isa kedah nyungkeun widi. Teras iraha deui Bapak Ibu? Qobla subuh. Ba'da subuh. Qobla subuh. Hiji deui ba'da zuhur. Kumargi ba'da zuhur teh disebat waktu aurat, waktu di mana kebiasaan orang-orang mengganti pakaian. Pakaian kerja menuju pakaian santai. Nah, maka dina hal eta murangkali urang kedah terang adab, kedah terang sopan santun. Anu salajengna ngadidik murangkali eta ieu paling penting, Pak. Membina rasa cinta, rasa bogoh kalawan jenis. Kumargi saur Nabi, "Ma ra'aitu min naqisati aqlin wa dinin aglabu lilubbir rajul al-hazim min ihdakunna." Teu aya perkara anu langkung ngurangan kana akal jeung agama saurang pameget anging alatan istri. Sasoleh-solehna pameget ku istri mah eta bapa baheula kumaha Pak? Halo. Ku istri mah oyang. Ya Rasulullah, ma nuksanu aqliha. Naon cenah maksad satengahna akal istri teh? Saur Nabi, alaisat syahadatul mar'atain bi syahadati rajul. Apan cenah dua saksi istri anu kedah membandingi satu saksi pameget? Pami di pengadilan aya berseteru antara laki-laki dan perempuan sesama saksi. Saksi perempuan bisa menjadi imbang ketika jumlahnya dua, gitu, melawan satu saksi laki-laki. Ya Rasulullah, manuksonu diniha, naon maksana setengah agama, namanya setengah akal. So Nabi, alaisat idha hadot lam tusolli walam tasum. Apan cina lamun nuju hedmah, te sholat sarang te saum. Wihdi kanu tadi, anu paling mangaruhan kana manah pamegete naon? Istri. Nah, Awil dan Alatif, soleh-soleh gitu teh. Geus urusan awewe mah wah. Paur. Kegiatan Allahu Akbar. Aya nu ngawea, beb. Malam Jumaah nih. Da santri mah apelna malam Jumaah. Dalam malam Minggu mah sekuler. Mantak Bapak Ibu upami murangkali ketika murangkali pameget mulai beger kedah caket sareng saha Bu? Ibu. Murangkali istri, Pak. Jug terang kanu kasep ngageulis wae kedah caket sareng saha? Bapak. Nah, geulanya ieu ku simkuring di paparinan ieuna. Skema ieu teh dicanak tina buku Menjadi Ayah, terus aya buku Menjadi Ibu. Ditaliti tina sabaraha ayat sareng hadis. Nu kahiji, anak usia 0 sampai 2 tahun laki-laki atau perempuan harus lebih dekat kepada ibu. Nah, apa? Waktu menyusui. Mata poma Bapak murangkali can 2 tahun mah ulah sok seueur tual toel ka si ibu. Siapa? Wayahna Pak kudu ngelehan. Gitu. Mataknya sepuh baheula maning, bade kamana-mana murangkali nyuhunkeun nenek mah kumaha?
dipaparin we ngan eta salahna teh guru hal gorehel di mana wae nyebutnya. Kalah isin anu ninggal gitu. Cek bapak cenah ditinggal dosa. Jadi tinggal. Tah ayeuna mah tos aya ninggal nyebutnya si pun bojog yang meser Bu, pun bojog yang meser. Tuh cenah ayah ieu aya jandan tiasa dianggo kanggo nutupan. Aya acuk, aya tudung, aya kain khusus kanggo nutupan nalika ngaenenan. Jadi salami 2 tahun mah wayahna di mana wae anjeunna nyuhunkeun kedah dipaparinan. Bahkan nuju di enenan murangkali satiasa-tiasa ulah sina pegat sateacan anjeunna nyalira anu ngalesotkeun saparantos ngaraos cekap eta murangkali teh. Jadi pangaruh engke kana stabilitas emosional. Bu, murangkali ibu anu nalika ibu ngaenenan nuju stabil, sareng murangkali ibu nalika ibu ngaenenan nuju seueur masalah, benten sami nalika tos ageungna, Bu. Bentennya tuh. Pak, jadi ketika ibu nuju masa ngaenenan wayahna bapak teh kedah seueur ngusap dada. Kedah sabar gitu. Stabilitas stabilitas emosional ibu teh kedah kajagi. Kumargi ketika masa menyusui bahkan dari sejak masa mengandung itu yang ditransfer ku ibu kepada anak teh bukan hanya air susu, bukan hanya gizi dari badan ke badan, bukan, termasuk emosi. Pami ibu di masa hamil dan menyusui gede amek murangkalihna kumaha Bu? Amuk-amukan. Pami ibu narika nuju ngandeg sareng ngaenenan melankolis ogoh weh murangkali kumaha Pak? Tetebih gitu weh. Tapi ketika ibu ketika masa hamil dan menyusui tenang di bawah santai kubapati tara di pasien beban ageng kumaha murangkali kata wisnatos ageng Bu? Benten cenanya nu ima bager nya atuh pas ngandeg jeung anenanana tos stabil. Mata rata-rata murangkali anu teu stabil murangkali ka sabriji. Kahiji da diajar kene sarerea leres teu. Mata aya istilah cikal, naon cikal teh Bu? Nyalicik. Nyanaka diajar ti saha? Da kitu eta margina ka para jomloan dan jomlowati fisabilillah. Sateuacan kengeng jodona mending keneh diajar heula ti ayeuna gitu. Diajar heula ilmuna engke kantun praktek. Marukan kumaha gitu jadi bapak, jadi indung teh berat. Salah adonan bala-bala Bu tiasa jantanan deui ari salah ngadidik budak de kumaha? Rada sesah eta teh. Gitu. 3 sampai 6 tahun. Laki-laki, anak laki-laki, Pak. Usia 3 sampai 6 tahun dekat dengan ayah ibu. Perempuan sami dekat dengan ayah ibu 3 sampai 6 itu disebutan naon Pak? The golden age, usia keemasan. Budak teh keur meujehna naon Bu? Kembang buruan nya leres. Resep ka budak yuswa sakieu mah ih capetang. Lamun budak pamegat teu daek cicing, wuh kukurilingan, masjid dikuriling juga lapangan futsal. Lamun budak istri celenek sagala ditanyakeun. Tah keur usia kieu mah mun budak pamaget jangan banyak disuruh diam karena usia begini adalah usia bergerak. Justru kasih naon media sangkan anjeunna terus aktif. Apan calon pamimpin panangan kudu seseg, sampean kudu wawog, otak kudu cerdas. Mata ku Allah teh dibuat dia terus berputar dan bergerak dalam proses perkembangan tubuh. Murangkali istri cerewet tah yuswa kieu mah. Tong seuleu diseuseulah. Ganeng sia nanya wae. Cing budak teh. Alhamdulillah cenah pun anak mah bageur cicing, lain cicing cacingeun. Mun murangkali istri naros wae Bu yuswa kieu kedah binga. Alhamdulillah. Normal pun anak teh naon? Bawelna ih. Walaran wae, Pak. Bapak di mana? Di masjid. Ayah saha di masjid? Terus saya naros, walaupun terasa sanaos capek oge, gitu. Karena dia sedang berkembang.
pun anak mah cenah bade nu pamegat bade nu istri teu daek cicing jeung cerewet sae pisan eta mah berarti otak berkembang perasaan berkembang badan pun berkembang gitu. Yuswa sakieu anu disebatkeun naon para sahabat di zaman Rasulullah aya anu naek kana tonggong aya anu ku Rasul dicepeng Rasul ruku simpen Rasul itidal canak deui gitu. Salajengna 7 sampai 10 pamegat kedah langkung caket ka bapa. Istri kedah langkung caket ka ibu. Nah, Bu. Ta Yuswa sakieu teh Yuswa menuju pubertas. Akil balig, tapi teu acan. Janten Yuswa 7 teh kelas sabaraha, Pak? Hijinya 10 kelas 4. Nah, ieu teh murang kali pamegat teh kedah sering diajak futsal ku bapa, apa? Siapa? Futsal, lari. Ayo jeung bapa lari tong cicing wae. Lamun merangkali istri diajak didamel ku ibu teh naon beberes hal-hal yang detail lapan kaca beresan gelas jajarkeun piring nah usia ieu gitu supaya berkembang perasaan dengan keperempuannya pikiran dengan kelelakiannya tadina usia ieu hati-hati Pak 7 sampai 10 budak lalaki loba ting ulin jeung awewe. Tah, kena teh ka ditanya kumaha? Cucok, Pak. Jadi lemah gemulai. Biasana lalaki mun katoya ku bapa tuanon. Ima au. Jeung langsung jadi beda cenah. Salah didikan deui wae. Nah, janten 7 sampai 10 sesama jenis. Terus Bapak Ibu, 11 sampai 14. Laki-laki 11 sampai 14 dekat dengan ibu disilang. Perempuan 11 sampai 14 dekat dengan ayah. Usia naon ieu? Akil balig menuju pubertas bahkan sudah puber. Usia naon ieu teh Bapak Ibu? Beger. Jadi ketika anak perempuan da katawis engke teh ku bapa teh budak teh ngageulis wae meuli pons beak sakali dari teureuy haslin tuluy balaja haslin buah-buah beger ya budak teh tah ku bapa teh ulah diantep kumaha pendekatan bapa neng kasaha bogoh teh oh henteu Pak caketan terus dugikeun ka curhatna teh ka bapa sangka naon ketika anjeun engke gaduh murangkali teh gaduh calon gaduh kabogo, gaduh pi carogeun anjeunna berpikir kudu soleh ciga si bapa. Atau murang kali pamegat ibu ngagaya wae parfum sabotol seepu da dileguk. Tah ku ibu caketan, ate bogoh ka saha orang mana kitu. Uningakeun ngeunaan haramna berkholwat, kumaha resiko bobogohan. Kedah kumaha mengelola cinta. Akhirnya simkuring jadi turun tangan. Padahal wali kelas, anis wali murid. Akhirnya murangkali di kelas teh ditaros. Bogoh kasaha. Bogoh kasaha. Usah cina wios abi bogoh. Wios. Nu ulama bobogohan. Kumatu carana ngadu awe cerina tahajud. Hilap wae cina usah. Tapi muntah penak sok emut wae. Kelas 7 Pak, kelas 1 sanoge teh tos mulai eta teh aya rasa bogoh anjeunna teh. Komo mau alimin kitu. Kitu ya. Tuh nya. Tos aya bogoh kitu Bapak Ibu tah lamun teu ku urang nya, teu ku urang di wadahan bahaya teh Bapak Ibu. Bahaya. Punten. Ayeuna teh nuju seueur non tip disebut teh ngepap. Si kabogoh teh nyungkeun video call ka kabogohna teh. Apakah engkau mencintaiku? Iya dong. Berikan apa yang aku minta. Tah, riweuh we. Gitu. Nah, mangka hati-hati Bapak Ibu. Kulantaran kitu kedah caket ka murangkali istri caketan ku ramana, murangkali pamageut caketan ku ibuna nalika menuju atanapi sedang mengalami
pubertas. Bapak Ibu, ia diantawis ikhtiar dina ngadidik murang kalih pameget tangtos seueur keneh hal-hal anu teu acan didugikeun, mudah-mudahan janten mercusuar, janten pemantik dan pemetik kanggo urang sadayana langkung sumanget dina diajar janten ibu rama anu soleh jeung soleha. Ongko hoyong gaduh murang kali soleh-soleha, tapi urang teu daek diajar jadi ibu rama anu pintar, anu soleh, anu soleha. Namih yuswa murang kali teh kudu namih diajar ngadidikna kudu kumaha deui kitu. Nu jadi masalah teh ketika murang kali teras namihan, boh jumlah, boh yuswa, ari urang elmu teu namahan-namahan, teh eta bakal janten hiji perkara anu cukang lantaran kehancuran urang dina rumah tangga. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala maparinan kakiatan ka urang sadayana. Bapak Ibu, sakitun kapihatur, hatur nuhun kana parhatosanana. Oge siap punten tina sumedaya kakiatan kalepatan. Wilujeng ka Pak Iom sakula wargi, mudah-mudahan Muhammad Hanif nya sing jantan murang kalih anu soleh, murang kalih anu qurrota ayun kanggo ibu ramana. Aku lu qouli hadza wastaghfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.